إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Watiman rahimakumullah, masih kami ngebahas ngeunaan doa Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail sabadana ngadekeun Ka'bah sebagai rumah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ajeng tina doana nyaeta saparantosna doa ke dirina sareng putrana, Robbana waj'alna muslimain laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka. Nah, ayeuna langsung visioner doana, Robbana wab'as fihim rasulan. Gusti engke nyungkeun diutus di antawis maranehanana teh katurunan kami teh rasulan, seorang rasul. Nah, kalimat ba'asa itu artinya bangkit. Biasanya bangkit itu dari kematian. Nah, kalimat bangkit dari kematian yang disebut dengan ba'asa itu digunakan untuk pengutusan rasul. Artinya rasul ini bukan membangkitkan orang-orang yang sudah mati. Walaupun ada di antara mukjizat rasul itu menghidupkan yang mati, seperti Nabi Ibrahim pada burung, kemudian Nabi Isa, Nabi Musa itu diberikan oleh Allah mukjizat. Tapi sebenarnya yang ditujukan bukan menghidupkan yang mati dalam bentuk jasad, tapi menghidupkan kembali hati-hati manusia yang mati, yang jauh dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun dina doa nu salajengna nu sateu acana nyungkeun di amankeun ieu kota teh, dipasihan rezeki, nyungkeun dilindungi ieu kota teh. Tapi lamun misalna dengan berbagai keamanan, kemakmuran, banyaknya rezeki, tapi dina diri-diri tiap pribadina tidak ada petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, justru lobana harta, lobana rezeki, amanah negara teh ngajadikeun kasyirikan. Jeung tangtos hiji waktos mah nu bakal karasa teh nyaeta keburukan-keburukan. Maka Ibrahim visioner, wab'as fihim rasulan, utuslah di antara mereka itu seorang rasul yang apa, yatlu alaihim ayatika, membacakan kepada mereka ayat-ayat engkau. Nah, di ayat sebelumnya yatlu itu artinya membacakan kemudian mengikuti isinya. Ini diperlukan karena Al-Quran juga diturunkan melalui Nabi itu. Artinya Nabi itu adalah mufasir yang pertama dan utama yang mengerti tujuan dan makna Al-Quran sebagai firman Allah Subhanahu wa taala. Maka manusia pun juga tidak bisa memahami langsung terhadap Al-Quran. Komo urang anu bahasana lain bahasa Arab, orang Arab dari ajar deui ka Al-Quran mah gitu. Komo urang anu bahasana lain Arab, bagaimana kalau tidak bisa belajar memahami isi Al-Quran, tek jadi pedoman kumaha? Jika orang sadayana maca buku alus buku teh, tapi bahasana bahasa Korea, teu ngarti. Tek kumaha ka hatina, tek kumaha mere pituduhna. Maka butuh seseorang yang membacakan dan juga memahami maksud untuk disebutkan berdasarkan apa yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kenikmatan anak teh, ternyata kenikmatan itu di dalam Al-Qur'an ada dua, kenikmatan yang sifatnya itu hissiyah, nyata kenikmatan rezeki, kenikmatan lingkungan, alam semesta dan apapun yang bisa dirasakan oleh indra. Tetapi ada juga nikmat yang disebut dengan nikmat yang lebih utama, diutusnya para rasul. Jika dalam nikmat yang sifatnya itu hissiyah, rezeki, kenikmatan makan dan sebagainya itu
lanjutan ayatnya itu adalah inna insana ladzalumun kafar wa in ta'udu nikmatallahi latuhsuha. Inna insana ladzalumun kafar. Kalau kamu menghitung nikmat Allah maka tidak akan terhitung, karena sungguhnya manusia itu banyak yang mendolimi dirinya dan juga kufur terhadap nikmatnya. Sedangkan yang kedua di ayat yang lain wa in ta'udu nikmatallahi la tusuha, itu di ujung ayatnya inna rabbi laghafurur rahim, sesungguhnya Allah maha pengampun juga maha penyayang pengasih. Nah, karena nikmat yang dimaksud bukan nikmat lagi makanan, rezeki, kemudian duniawi, tapi nikmat diutusnya para rasul. Kenapa? Karena ini yang akan berfungsi jauh, bukan di dunia saja tapi keselamatan bagi akhirat. Cek istilah nama keur ngaonjoykeun dina masalah dunia mah tanpa rasul oge kan loba jama-jama nu bisa dengan cara berbagai cara apapun, aya Qarun, aya Firaun. Tapi untuk menyelamatkan keselamatan diri, keselamatan akhlak, nah itu tidak bisa kecuali diutusnya para rasul. Kemudian juga yatlu alaihim ayatika, membaca kepada mereka ayat-ayat Engkau, wa yu'allimuhumul kitaba, dan mengajarkan isi dari Al-Qur'an, kitab yang akan diutus setelahnya, wal hikmata, dan hikmah. Ai hikmah teh tina bahasa Arab mah kenyad lah, mun bahasa orang kenyad ieu naon kenyad daman, kenyad kuda, kendali, tali kendali. Tah kan sanajan kudana gede lamun eueuh kenyadan kumaha hese gitu ngagunakeunana. Tah ku kenyad ieu tah kuda teh nepikeun nurut, iraha kudu maju, iraha eureun, iraha belok kanan tawa kiri, tah make kenyad. Jadi hikmah itu bagi seorang manusia adalah kemampuan untuk kapan dia harus berjalan, kapan dia harus berhenti, kapan dia harus belok kanan, kapan dia harus belok kiri. Hikmah itu ilmu anu geus kahati cocok loyal jeung pada melanana, baru itu disebut sebagai hikmah. Lamun karek narima can kaharti can diamalkeun karek ngan ukur sakadar info atawa tingkatna ilmu. Dina nalika kitu can manfaat keur dirina, tidak sudah mengerti tapi tidak dilakukan dan tidak menjadi penyelamat, can jadi hikmah. Mata keningan yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Allah akan memberikan hikmah ini kemampuan untuk memahami agama dan mengamalkannya itu pada yang dikehendakinya. Siapa yang diberikan hikmah ini maka sudah diberikan kebaikan yang sangat banyak. Urang oge lamun misalna ketika mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala nepikeun ka diamalkeunna sanajan leutik bakal ngarasa manfaatna. Tapi sakumaha lobana teu jadi wasilah keur urang sadayana berubah, eta mah ngan ukur jadi tuntutan ke di akhirat terhadap ilmu yang kita dapatkan tetapi tidak diamalkan. Ku bahasa nusanes mah hikmah itu disebutnya dengan hidayatut taufik. Jadi petunjuk yang membuat cocok sesuai antara pemikiran, antara perbuatan dan perkataan. Tadi sebabna hikmah taufik atanapi sebabna urang sadayana hidayatut taufik. Nah terakhir wa yuzakihim, dan juga membersihkan, mensucikan mereka. Kalimat zakat itu artinya memisahkan sesuatu yang harusnya terpisah. Sedangkan tafarruq memisahkan sesuatu yang harusnya menyatu. Betulnya sederhana kieu. Ai kutil bagian tina awak sanes. Sanes. Berarti lamun miceun kutil misahkeun bagian awak sanes. Sanesnya. Saloba-lobana kutil. Nah, lain bagian tina awak. Ai daki bagian tina awak lain. Berarti kudu dipisahkeun, dipicieun. Ai suku bagian tina awak lain.
bagian berarti lamun suku dipisahkeun bisa rupa sabab lain bagianana. Tapi eker daki jeung kutil mah da lain bagianana kudu dipiceun tan kitu sebatkeun teh zakat oge memisahkan sesuatu yang harusnya terpisah sabab lain bagian tina hak urang zakat mah. Tapi lamun bagian hak urang dikeluarkan dengan paksa maka itu bukan zakat sifatna tapi dia itu memisahkan. Ini jama lamun kutilna dipiceun bunga atawa ngambek. Aya anu kutilna pisahkeun ngambek. Gara-gara kutil dipisahkeun dioperasi urang ayeuna jadi ngaletikan awak teh kiloan. Nah, orang-orang yang sudah tertipu yang disangkanya bagian dari dirinya padahal mah bukan sebenarnya. Orang Islam ngarasa reus kusabab loba kutilna. Kemudian awak kusabab loba kutilna. Hartosna naon? Perkara bid'ah, khurafat, tahayul nu disangka eta teh bagian tina agama padahal mah lain. Nalika dipisahkeun, nalika dicarek teh ngarasa sebenarnya urang gara-gara dipisahkeun jadi we ngaletikan padahal eta teh panyakit. Jama-jama anu geus ngarasa leuwih loba kutilna tibatan loba daging. Nah, nabi ini tugas fungsi diantaranya adalah memisahkan apa yang bukan bagian dari umat manusia. Jadi cenah ieu mah lain cara nu hade, ieu mah musyrik, ieu mah judi, ieu mah haram, ieu mah dosa. Kudu bunga eta teh. Mun aya nu ngemotan nu pikir ka kitu naruskeun tugas para nabi. Tapi lamun urang sadayana justru aya nu nyarek pagawean urang salah teh ngadon ngarasa ambek eta mah siga anu kutilan. Siga anu kutilan teu ngarasa ieu eta teh kokotor. Nah, di ujung ayatnya innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau lah yang maha gagah untuk bisa memutus dari siapapun, al-hakim juga maha bijaksana. Doa ini adalah doa yang dipanjatkan Nabi Ibrahim untuk diutusnya Nabi dari kalangan anak keturunannya Nabi Ismail alaihissalam. Sabab lamun ti Nabi Ishak alaihissalam eta teh geus diutus banyak ternyata. Nah, ternyata justru Nabi Ibrahim mendoakan itu ada Nabi juga dari keturunan Nabi Ismail alaihissalam, dan ternyata dari anaknya keturunannya Kan'an, kemudian ke Bani Hashim, ke Abdul Muthalib, ke Abdullah, maka lahirlah Nabi Muhammad SAW yang diutus sebagai Nabi. Kenikmatan ini melebihi kenikmatan apapun. Sabab lamun urang sadayana teu aya jalan hirup, teu aya pituduh hirup, sanajan lubak ribu harta ge bakal karasa hampa jeung gampang sasar. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.